Sarita wayang nyaeta sarita didalangakeun di pagelaran wayang. Arti tina wayang nyaeta rebahan tina kata bayang atau bayang-bayang anu hartina kalangkan. Dina pagelaran wayang aya sawatara istilah di antaranya eta murwa, nyandra, kakawen, antawacana. Jenis-jenis wayang nyaeta aya saberupa. Nu kahiji wayang purwa, nu kadua wayang gedog, nu katilu wayang titi, nu kaopat wayang beber, nu kalima wayang kritik, nu kagenep wayang kecil, nu katujuh wayang bow, nu kadelapan wayang lilingo, nu kasalapan wayang suluh, nu kasapuluh wayang bow. Tekon, renggop, engos, banyol, pramasastra, sambot, kawiradaya, paramalwi, kamidebasa, awir carita, amadawa lagu. Nyaeta Tarkim RU Partaswanda, Abeng Sunaria jeung Apek Kuntamana. Kabeh dingankeun nu kasohor teh nyaeta Dede Amung Sunaria, Asep Sunandar Sunaria jeung Cecep Supriyadi. Dor, nyandra, sinten, juru alok, dalang, murwa, nyandra, antawacana sareng wardita. Kawi usul wayang dianggap atos nyondong saprak 1500 Masehi. Wayang wedal ti para cindakan dinik kaluhur suku Jawa di mangsa ti heula. Dina mangsa eta wayang kinten-kinten bung dijieun ti rerumputan yang dibeungkeut menjadikan bentuk kalintang kene simpel wayang dicoo dina ritual pemujaan roh nini karuhun sarta dina upacara-upacara istiadat Jawa.